Eh, mama. Halus tuh yang dia karek datang. Itu atuh mah bos ulin ti ditu. Ulin ti mana? Itu ti Itu ditu. nu anak urangnya. Saha? Dibawa aku sorangan ke di mana Henteu tuh? diajak abi mah tadi. Kitu si Ece mama ka abi. Da bongana saruana ieu mah. Aduh. Eh, iya mah mun teh jajar hungkul. Nah, jajarna. Tadi malahan mah tadi. Naon? Geus tong sok loba dusta ieu mah saruana ieu mah. Henteu, tadi mah- Dibawa ongkoh ieu na teu beunang dicarek. Nu di imah mah sagala Atuh mah dicabat. hiburan mah sekali-kali. Duit mere henteu rek ini teh. Tadi malahan mah di warung oge mere duit. Tah ka awewe di warung Tadi tadi. cengkur eta mah mayar kejo tadi ndak jatuh jeung. Ha, mana sangu tadi mah? Oh, mayar sangu. Eh, salah. Henteu teh tapi miluan abi mah. Mah miluan abi mah empe cing pasea, cing pasea. Ieu teh subuh. Tara bebeja ai kitu teh. Geuningan nguseup. Atuh mah hiburan sekali-kali. Hiburan hiburan we saban waktu hiburan oge. Teu nyaho waktu nu di imah mah. Oh, beas eueuh naon. Jeung eueuh titaheun. Budak sakola. Teh kitu wae. Nya meunang naon tina nguseup? Pagawean nguseup teh. Menang ieu kumaha mang menang hadiah. Tinggal atuh mah. Hadiah. Ieu beureum kieu biru. Teu kabita. Menang hadiah ieu teh mah atuh ih tempo. Nya kan ieu teh duit, Pak. Nya lain lain kertas eta teh. Heeh, loba nih. Lain kalakai. Atuh nguseup mah nguseup deui atuh nya. Oh kitu kudu ngadukung atuh. Nguseup deui isukan mah. Ah, si bapak bager teh. Bener.